Carita Dewi Sri. Beki lila beki gede, beki gede beki gelis. Gelisna kawanti-wanti, endahna kabina-bina. Rambutna ombak banyangan, galing muntang dina tarang. Nya tarangna teu jaman terangan. Damis lir kudu sapasi, pangambung kawung-kawungan. Lambei beureum ngajadi, sorosoca bintang timur sakembaran. Rarai lid bulan purnama, kesik bentik cadas herang, kahibaran ku Dewi Sri. Sang Hyang Dewa wenang anu gagah sarta sakti, ningali ka gelis Nyi Pohaci kitu teh. Manehna ngaraos paur alamana maut hinis. Sabab emutana natang tuyang para mesti baris kabeungbat manehna. Palai migarwa, lamun kajadian kitu bisa kumahaeun teuing pigi nyenyerina hate Dewi Uma. Ti leuletik diorok disusuan ari geus gede dipigawa ku caroge. Dedeh. Saenggeus ngamanah kitu, tuluy sakuang wenang ngalabuah holdi. Tidinya tuluy dipaparinkeun ku Dewi Sri. Dewi Sri atoheun pisan dipaparin buah holdi asa kamucuy pikabitaeun. Di dahar pohara nimateunana. Kersaning Dewa Agung, brek Dewi Sri gering. Beki lila beki paya ubar teu aya nu mental. Hiji mangsa di kaputren erame kumaring dam. Dewi Uma nangisan mungulah les-lesan. Para emban ting jarerit narangisan Nyi Pohaci lantaran geus nepi kana janji mulih ka jati mulang ka asal. Hiji emban lumpat bari nyingsat trawariwih rek wawarti ka karaton ka Sang Hyang Pramesta Dewi Guru. Sadatang-datang brek andeprok cok nyembah pok ujuk begat-begat. Aduh Gusti, tiwas anu geulis Nyi Pohaci dugi ka janji pupus. Dewi Sri ngantun, saur Dewa Guru bangun kaget. Tepindo damel walon emban. Dewa Guru ngahuleng sakedeung. Lila-lila pok deui sasauran, nyadalah di kumaha. Manah kitu ge geus tutulisanana. Emban geura saur Aki Bagawat Sang Hilang Sri. Kudu ngadeuheus ayeuna pisan kitu. Engke mun geus nyaur Aki Bagawat maneh mah jig bae ka kaputeuran deui. Walon emban, unjuk sumangga Gusti. Tigas dawuh rampung timbalan, pamit mundur. Sanggeus kawidian, Nyi Emban gagancangan indit, nyaur Aki Bagawat. Kelila Aki Bagawat geus jol brek diuk cong nyembah. Bagawat, saur Dewa Guru, tadi ka dieu uwana emban ngabejaan, yen Nyi Pohaci geus tepi kana jangjina, puput yuswa. Baruk Nyi Pohaci pupus Gusti, cek Aki Bagawat kageteun. Nya saur Dewa Guru, kulantaran kitu ayeuna maneh kapencenan kudu mulasara layona, kurebkeun masing utama. Unjuk sumangga Gusti, saterusna maneh ku kami diangkat jadi kuncen tugur kuburanana. Unjuk sumangga Gusti, jug bisi beurang teuing. Gancangna carita, layon Nyi Pohaci geus dikurebkeun. Sakumaha tali paranti, makamna lalinggih bersih. Wantuning apik nu ngurusna. Unggal poe Jumaah, tara aya kendat di sapuan. Aki Bagawat teu kaop ninggal kalakai salambar. Lila-lila dina kuburan teh, palentung aya nu jadi. Palebah sirahna kalapa, buahna rupa-rupa. Aya nu hejo, aya nu koneng. Palebah panon katuhu, anu jadi teh pare. Warnana aya nu beureum, aya nu bodas. Nya kitu deui buluna, aya nu panjang, aya nu gundil. Palebah panon kenca, anu jadi teh pare beureum eusi. Buluna nya kitu, aya nu panjang, aya nu gundil. Rupana aya nu beureum, aya nu koneng, jeung aya nu hideung. Palebah manah, ketan saranggeui nu jadi. Buluna aya nu panjang, aya nu gundil. Eusina nya kitu deui, aya nu beureum, aya nu bodas, jeung aya nu hideung. Palebah pingping katuhu haur cucuk, palebah pingping kenca haur geulis. Ari palebah tuur nu jadi teh tangkal kawung. Palebah bitis nu kenca awit temen, jeung palebah bitis katuhu awit tali. Urat-uratna jadi ari bulat beulit.